Bismillahirrahmanirrahim. Babu bitonatil imami. Ari ieu eta bab jalma anu dipasihan rahasia ku imam. Jalma anu dipasihan rahasia ku imam. Halaman 244 panghandapna. Wa ahli musyawarati jeung ahli musyawarahna imam. Al bitonatu ari bitonah eta addu khola'u pirang-pirang intel. Dukhola teh jama tina lapad dakhilun. Ari dakhilun teh istilah keur jalma anu bisa asup ka pamingpin ngabejaan berita informasi ngeunaan rakyatna tuluy eta pamingpin nyeun kebijakan berdasarkan informasi nu eta gitu. Kitu tarifna cenah bahina. Hadatsana asbaq akhbarana Ibnu Wahbin akhbarani Yunus an Ibnu Syihab an Abi Salaman Abi Sa'id Al-Khudri an Nabi qala Nabi ma ba'asa tu pati ngutus Allah min nabiyyin ti hiji nabi walas tahlapa jeung teu pati-pati ngangkat khalifah Allah min khalifatin ti khalifah ila kanat kajaba bukti lahu eta tetep pikeun nabi jeung khalifah sahabitot bito natani dua penasehat lah gampang. Dua penasehat bitonatun tegasna penasehat ta'muru marintah bitonah ka itu nabi atawa khalifah bil ma'rufi kana hade wa tahudu ngagegereh itu bitonah ka nabi alaihi kana ma'ruf wa bitonatun jeung penasehat ta'muru marintah bitonah ka itu nabi bisyari kana kagorengan wa tahudu ngagegereh bitonah ka nabi alaihi kana itu syar. Wal masumu mangka ari jalma anu diriksa eta man jalma sapa anu ngariksa ka itu man sallallahu taala wa qala ngucap sa Sulaiman an Yahya akhbarani Ibnu Syihab bihadakana hadis wa an Ibnu Abi Atiq wa Musa an Ibnu Syihab kana pantar hadis wa qala ngucap sa Syam an Zuri hadatsana Abu Sulaiman Abi Sa'id qala kana ucapan Abu Sa'id wa qala ngucap sa Al-Auza'i wa Muawiyah bin Salam hadatsani Zuhri hadatsani Abu Sulaiman Abi Hurairah an Nabi qala ngucap sa Ibnu Abi Husain wa Sa'id bin Ziyad an Abi Sulaiman Abi Sa'id qala kana ucapan Abi Sa'id qala ngucap sa Ubaidullah bin Abi Jabal hadatsani Sofwan an Abi Sulaiman Abi Ayyub qala Abi Ayyub samitu an Nabi babu kaifa yubayyu ari eta bab kumaha ngabeat sa imamu yubayyi ngabeat saha al imamu imam anasa ka jelema. Hadatsana Ismail hadatsani Malik an Yahya bin Sa'id qala itu Yahya akhbarani Ubadah bin Walid akhbarani Abi an Ubadah bin Sabit qala Ubadah bayana ngabeat kami Rasulullah ka Rasul ala sami kana ngadenge wa taati jeung taat fil mansyati dina waktu tanginas wal makrohi jeung dina waktu teu purun. Wala nunaza jeung yen moal nyabut kami al amro kana urusan ahlau ka ahlina itu amar atawa ti ahlina itu amar wa nakuma jeung yen rek ngalakonan kami awana kula atawa rek ngucap kami bil haqi kana hak haitsu makuna di mana wae bukti kami lana hukum muasieun kami pilahi di jalan Allah umat laimin kana poyokan jalma anu moyok. Hadatsana Amr bin Ali hadatsana Khalid bin Haris hadatsana Humain Anas radhiyallahu anhu kharaja kalwar sa'an Nabi fi godatin dina hiji isuk-isuk baridatin anu tiis wal muhajiruna bari ari muhajirin wal ansor jeung ansor eta yahfiruna ngagarali itu muhajirin ansor al khandaqo kana parit kana solokan. Qala ngucap Nabi Allahumma nun Gusti innal khaira saestuna hakikat kahalusan eta khaira akhirati kalusan di akhirat fakir mugi ngapura Gusti lil ansor ka ansor wal muhajiroh jeung ka muhajirin fa ajabut lu ngajawab ansor muhajirin anahnu ari kami eta ladina jama-jama bayau anu bareat itu ladina Muhammadan ka Muhammad ala jihadi kana jihad mabakina salagi tumatep kami abadan dina salawasna. Hadatsana Abdullah bin Yusuf akhbarana Malik an Abdullah bin Dinar an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma qala ngucap Abdullah kuna bukti kami eta ida bayada di mana-mana ngabeat kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka Rasul ala sami kana ngadenge wa taat jeung kana taat yaqulu teh ngucap Nabi lana ka kami pimastata'tum kana lapad pima dina perkara istata'tum anu mampu aranjeun
Hadatsana Musaddad hadatsana Yahya an Sufyan hadatsana Abdullah bin Dinar qala Abdullah sahitu nyaksi kuri Ibnu Umar hayy sujitama sakira-kira kumpul saana sujelema ala Abdul Malik ka Abdul Malik qala ngucap Abdullah kataba nyuratan Ibnu Umar qala ngucap Abdullah bin Dinar kana lapad kataba nyuratan Ibnu Umar ini sesuna kuring ukiru eta ikrar atawa ngaku kuring bisami kana ngadenge wa taat jeung kana taat li Abdullahi ka hamba Allah Abdul Malik tegasna Abdul Malik amirul mukminin anu jadi pamimpin zaman nu ariman ala sunnatillahi netepan kana sunnah Allah wa sunnati rasul jeung sunnah rasul Allah mas tato tu salagi mampu kuring pimas tato tu ma kana perkara teh kitu mausul maka na perkara istatatu anu mampu kuring taat ngadengena kana hal-hal anu kuring mampu Waina bani jeung saestuna anak kuring eta qad aqaru nyata alikror itu bani bimis dzalik kana saperti itu ikrar kuring Hadatsana Yaqub bin Ibrahim hadatsana Husaim bin Sayyar an Syabi an Jarir bin Abdullah qala jari bayatu bai'at kuring anabi ka nabi ala sam'i kana ngadenge wa taat jeung kana taat palakona teras mapatahan nabi ni ka kuring pimas tatatu kana lapad pimas tatatu pima dina perkara istatatu anu mampu kuring wanusi jeung ngasehatan likuli muslimin ka saban-saban jamaah Islam Hadatsana Amr bin Ali hadatsana Yahya an Sufyan qala itu Yahya hadatsani Abdullah bin Dinar qala Abdullah lama bay'a sama-sama ngabean sana sujalama Abdul Malik ka Abdul Malik katabatah nyuratan ilhi ka Abdul Malik sa Abdullah bin Umar ila Abdullah tegasna lapad ila Abdillahi ka hamba Allah Abdul Malik tegasna Abdul Malik amirul mukminin anu jadi pimpinan zaman iman ini saesuna kuring kataba ilai Abdul Malik ila Abdillah berarti kepada meureun di luhur artinya ya kepada hamba Allah gitu eusina teh ini saesuna kuring eta ukiru ikrar kuring bisami kana ngadenge wa taati li Abdillah pikeun hamba Allah Abdul Malik tegasna Abdul Malik amirul mukminin ala sunnatillahi latapan kana sunnah Allah wa sunnati rasul jeung sunnah rasul Allah bima dina perkara istata'atu anu mampu kuring wa inna baniya jeung saesuna anak-anak kuring eta qad aqaru nyata alikror itu baniya bidzalika kana itu sam'i wa ta'ah jadi dina parentah mah make kaid mas tato tu dengan dina hadis pak tu ida amar tukum bihi faktu bihi mas tato tum dengan dimana kuring marentah cek Rasul lakonan ku aranjeun samampu kalian gitunya kan ketika ngalarang Nabi teh teu make kaid mastata'tum ulah anu teu make kaid salagi mampu aranjeun bahaya ari kitu make kaid gitu mah urang teu mampu mabok dihampura meureun urang teu mampu teu salat dihampura kitu urang teu mampu jinah teu mampu lamun urang kudu teu jinah gitu dihampura bakal kitu cilaka ari kana perintah mah make kaid mastata'tum kitu ibadah teh anu mampu aranjeun teu kudu hayang-hayangan ini munggah haji ari teu boga duit mah da teu mampu kitu teu kudu hayang-hayangan sodaqoh siga batur teu boga duit pada teu mampu kitu tah itu faedahna Hadatsana Abdullah bin Maslamah hadatsana Hatim an Yazid bin Abi Ubaid qala Yazid kudu ngucap kuring di salamata ala aisyain kana naon perkara bayatum bai'at aranjeun nabi ka nabi yaumul Hudaybiyah dina poean perang Hudaybiyah qala ngucap itu salamah alal mauti kana maut hadatsana Abdullah bin Muhammad bin Asma hadatsana Juwairiyah an Malik an Zuri an Humaid bin Abdurrahman abaro tengah bejaan Humaid hu kaitu Zuhri anal Miswar bin Mahromah abaro eta ngabejaan Miswar hu kaitu Humaid ana rohto saestuna hiji golongan aladina araranu wala anu ngawasakeun hum kaitu ladina sa Umar eta ijtamau karumpul itu roh tu atawa ladina ijtamau eta karumpul itu ladina fatasyawaru tuluy musyawarah ladina
Faqala tuluy ngucap lahum ka itu ladina sa Abdurrahman bin Auf lastu lain kuring biladi eta jalma unafisu anu marebutan kuring kum ka aranjeun ala hadal amri kana ieu urusan walakinakum jeung tetepin aranjeun insyaitum eta lamun we karep aranjeun ihtartu tah rek milih kuring lakum pikeun aranjeun minkum ti aranjeun kabeh itu tah pajalu tarandang itu ladina dalikakan itu Amr ila Abdillah ngajadikeun jalu ngajadikeun itu ladina dalikakan itu Amr ila Abdurrahman ka Abdurrahman falama walu maka sama-sama ngawasakeun ladina Abdurrahman ka Abdurrahman amrum kana urusan Abdurrahman pamala tuluy condong saana sujelema ala Abdurrahman ka Abdurrahman hatta ma'aros sehingga teu ningali Abdurrahman ahadan ka hiji jalma minanasi teu jelema ya tebak nuturkeun itu man ulaika rohto ka itu golongan walaya tau jeung teu nincak itu ahad akibahu ditukangeun itu kana ahad balikna akibahu dina tukangeun itu ahad wa mala jeung condong saana sajelema ala Abdurrahman ka Abdurrahman yusyawiruna malu sawarah itu nashu ka itu Abdurrahman tilka layali dina itu pirang-pirang peuting hatta iza kanat sehingga di mana-mana bukti naon alailatu peutingan alati anu asbahana anu jadi kami minha tina itu lati wa bayana tah ngabeat kami Usmana ka Utsman qala ngucap salmiswar toroko datang dina waktu peuting ni ka kuring sa Abdurrahman ba'da hajain dina sabada sare minalali tina waktu peuting fadroba neunggah lain ngatrok deui Abdurrahman al-baba kana pantoh atas teukotu sehingga hudang kuring qala ngucap itu Abdurrahman aro ningali kuring ka anjeun naiman kana nu geus sare maneh teh wallahi demi Allah maktahatu teu disipat kuring hadihi lailata dina ieu peuting bikabiri nomin kulobah sare kuring mah can sare-sare acan pan rek ngangkat pamimpin gitu intolik kudu indit anjeun fatu tuluy kudu ngageroan anjeun Az-Zubair ka Zubair wa Sa'dan jeung ka Sa'ad bin Abi Waqqas pada waktu ngageroan kuring huma ka Sa'ad jeung Zubair lahu pikeun itu Abdurrahman fasyawara musyawarah Abdurrahman huma ka itu Zubair jeung Sa'ad sumada tuluy ngageroan itu Abdurrahman ni ka kuring faqala ngucap Abdurrahman utu kudu ngageroan anjeun li ka kuring alian ka Ali pada waktu ngageroan kuring hu ka Ali panaja tuluy ngaharewas atawa naon ye lain ngaharewas itulah ngaharewas Abdurrahman hukali hatab taharo sehingga narima pertengahan non alailu peuting gitu berbicara empat mata itu naja teh jeung Ali Abdurrahman nepikeun ka setengah peuting suma koma teras ngadeg sa Aliun Ali min ili tisandikeun Abdurrahman bahwa bari Ali eta ala tomain netepan kana toma Wakot kana jeung nyata bukti sa Abdurrahman eta yahsami karempan Abdurrahman min aliyin ti Ali sian kana hiji perkara. Sumakola tuluy ngucap itu Abdurrahman, "Udu kudu ngageruan anjeun lipikeun kuring Utsman ka Utsman." Pada waktu tuluy ngageruan kuring ka Utsman fanaja tuluy ngaharewas Abdurrahman huka itu Utsman hatta faraqah sehingga yen misahkeun bainahuma di antara Abdurrahman jeung Utsman sa al muazzinu muazzin bisubhi dina waktu salat subuh. Palama salat samang-samang salat Abdurrahman linasi pikeun jelema asubha kana subuh wajtama jeung kumpul saulai karohtu itu golongan ingda bimbari deukeut minbar arsala ngutus Abdurrahman ilaman ka jalma kana anu bukti itu man hadiron eta anu hadir minal muhajirin ti muhajirin wal ansor wa arsala ngutus itu Abdurrahman ila umaro il ajdadi ka pirang-pirang pimpinan pirang-pirang tentara komandan perang digarorwan kabeh aparatur negara ingdal mimbari deket wakanu jeung bukti itu umaro il ajnad eta wafau nyarumponan itu umaro tilkal hajati kana itu hajian ma umaro sarta Umar kabenaran umaro il ajdana keur marunga haji gitu kan ari umaro il ajdad mah diteundeuna di luar daerah di Kufah di Basra di Mesir di Syam gitu ditugaskeunana kabenaran tahun hari tama keur marunga haji keur aya di Mekah deukeut sementara Abdurrahman pan pusat pemerintahan Islam aya di Madinah geruan cenah euy tang milih pamimpin tuluy ma Umar falamma tamu sama-sama sakarumpul itu nas we
Tasyahadat maca syahadat sa Abdurrahman tumaqala tuluy ngucap Abdurrahman amma ba'du ya Ali he Ali ini sesuna kuring eta qad nadartu nyata ningali kuring fi amri nasi dina urusan jelema falam ara tuluy teu ningali kuring hum ka itu nas nya diluna marengkol itu nas duas mana ka Utsman fala taj'alana maka ulah ngajadikeun nyaan anjeun ala nafsika kana diri anjeun sabilan kana jalan faqala tuluy ngucap Abdurrahman Ubayu ngabeat kuring ka kanjeun ala sunnatillahi kana sunat Allah wa rasul jeung sunah rasul wal khalifataini jeung dua khalifah mimbadi tina sabada rasul wa baya tuluy ngabeat hu ka Utsman sa Abdurrahman wa baya jeung ngabeat hu ka Utsman sa anasu jelema al muhajirun al muhajiruna tegasna sahabat muhajirin wal ansor jeung sahabat ansor wa umarul ajdad jeung pirang-pirang pimpinan pirang-pirang tentara wal muslimuna jeung pirang-pirang jamaah Islam. Tak kitu proses pelantikan pengangkatan khalifah Utsman bin Affan. Sebab berbeda cara pengangkatan khalifah khulafaur rasyidin. Abu Bakar, Umar, Utsman jeung Ali masing-masing jadi khalifah nate cara ngangkat khalifah nanti berbeda. Abu Bakar adalah hasil ijtihad, hasil musyawarah itu. Kan memang samemehna Nabi isyarah ngeunaan bahwa pengganti Nabi itu Abu Bakar kan teu secara sorihah nunjuk bahwa pengganti Nabi Abu Bakar. Gitu. Jadi Abu Bakar mah jadi khalifah nanti hasil musyawarah di Sakifah Bani Sa'idah teh ningan. Talamun bae khalifah Umar mah jadi pamimpin mate atas petunjuk ti Abu Bakar. Abu Bakar menjelang mautna kitu nunjuk Umar jadi khalifah. Tah ieu pengganti urang nu jadi khalifah teh Umar eta gen sabada tanya heula ka sahabat anu salenior kitu. Kumaha ari Umar pantas henteu jadi satujuan tanggeus disatujuan kitu. Abu Bakar ngumumkeun pengganti anjeunna teh adalah Umar. Tah ti Umar ka Utsman ieu prosesna. Umar menjelang kematian anak wasiat kagenep jalma Ali, Utsman, Abdurrahman bin Auf, Jubair bin Awam, Thalhah bin Ubaidillah jeung Sa'ad bin Waqqas. Ta urusan ngangkat pamimpin teh dipasrahkeun ka genep urang eta kumaha maraneh gitu. Nya akhirna terpilih Utsman di antara nu genep nu eta teh. Ali beda deui jadi khalifahna teh. Eta mah atas dorongan masyarakat secara umum. Ketika Utsman bin Affan maut pan keayaan negara kacau balau. Itu. Keayaan kacau kitu eueuh pamimpin masyarakat teh momoro Ali, neangan Ali. Mimitina teu daekeun ngan akhirna jadi daekeun demi kemaslahatan cenah. Babu man ari tabab jama bayanu ngabeat itu man marata ini kalawan dua kali. Babu Abu Asim an Yazid bin Abi Ubaid an Salamah qala Salamah bayana ngabeat kami an nabiya ka nabi tahta syajarah hanapeun tangga qala ngucap nabi li ka kuring ya Salamah teh Salamah ala tubayuna teu ngabeat anjeun ku teu ngucap kuring ya Rasulullah ya Rasul qad baitu atos ngabeat kuring fil awali di mimiti tadi qala ngucap nabi wa fi tsani jeung dina nu kadua sekali deui cenah. Babu bayatil Arabi ari tabab ngabeatna urang Arabi hadatsana Abdullah bin Maslaman Malik an Muhammad bin Makadir an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu ana Arabian saesuna urang Arabi eta baya ngabeat Arabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alal islami kana Islam fa asabatulikenahu ka Arabi non waqun gering. Wala ngucap itu Arabi akil mugi nyabut anjeun atawa ngudar anjeun ni ti kuring baiati kana beat kuring. Faba nolak Nabi sumaja datang Arabi hukana Nabi faqala ngucap Arabi aki mugi ngudar anjeun niti kuring baiati kana baiat kuring aba nolak Rasul faharaja keluar Arabi faqala ngucap sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Madinatu kana lapad Madinatu ari Madinah eta kal kiri seperti sipuhan tanpi meresihkeun itu Madinah khobasa kana anu kotorna itu Madinah wayan so'u jeung pertela non tibuha anu alusna itu Madinah. Babu bai'atu sogir ari tabab bai'atna jalma leutik budak leutik. Ada Sanali bin Abdullah ada sana Abdullah bin Yazid ada sana Sa'id wa Anwari Sa'id eta Ibnu Abi Ayyub qala itu Ibnu Abi Ayyub ada sana Abu Aqil Zuhrah tegasna Zuhrah bin Ma'bad an jadihi
Abdillah tegasna Abdullah bin Hisyam wa kana bukti Abdillah eta qad adraka nyata manggihan Abdullah an-nabiy ka nabi wa zabat indit bihi mawa Abdullah saumuhu indungna itu Abdullah Zainab tegasna Zainab bintu Humaid ila Rasulillah init ka Rasul walat ngucap Zainab ya Rasul bayi kudu ngabeat anjeun hu ka itu Abdullah qala ngucap sa nabi huwa ari Abdullah eta sogirun alit keneh pamasa teras ngusap nabi Rasul kana masta ka Abdullah wada ngaduakeun nabi lahu manfaat pikeun itu Abdullah Pakana bukti Abdullah eta yudohi kurban itu Abdullah bisyatil wahidati ku embe anu sahiji anjami ahlihi ti sakabe keluarkan Abdullah babu man ari tabab jama bayanu ngabeat man sumastakola teras menta ngudar itu man al beata kana beat hadasana Abdullah bin Yusuf abarona Malik an Muhammad bin Mankadir an Jabir bin Abdullah ana Arabian eta bayang ngabeat Arabi Rasulullah lal islami kana Islam fa asabakeuna al Arabia ka Arabi narwaakun gering Bil Madinah di Madinah fa datang sa Arabi ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kala ngucap itu Arabi ya Rasulullah aki mugi ngudar anjeun niti kuring baiate kana baiat kuring fa banolak nolak sa Rasulullah sumaja datang Arabi ka Rasul fa kala ngucap Arabi aki kudu ngudar anjeun niti kuring baiate kana baiat kuring abanolak Rasul sumaja tu datang Arabi ka Rasul kala ngucap Arabi aki ini baiate fa aba Paharaja keluar salah Arabi faqala ucap sa Rasulullah innama Madinatu pastina ari Madinah eta ka kiri sapertikeun sipuhan tanpi marasihkeun Madinah hobasa kana nu kotorna Madinah wayan sojeng pertela naon tibuha anu alusna itu Madinah kita asup Islam teh kalah gering ningan kitu jeung Arabi teh tertulis babu mana eta bab jama bayanu ngabeat man rajulan kala laki la yubaiun teu beat itu rajul man bayaa layu bayat tabiat itu manhu karaju ila lidunya kan coba pikeun dunya hadatsana abdan an abi hamzah ya amas an abi sholih an abi hurairah qala abi hurairah qala ngucap sa Rasulullah salah satun ari tilu eta layu kalimu ma ngobrolhum ka itu salasa sa Allah yaumul kiamati wala yuzaki ma marasikeun Allahum ka itu salasa walahum jeung eta tetep pikeun salasa azabun alimun ari siksa anu nganyerikeun rajulun tegasna lalaki ala fadli main anu tetep kana leuwih cai pitoriki di jalan yamnau nyegah itu rojo minhu tina itu pad limain ibnu sabil ka ibnu sabil koret warajulun jeung lalaki bayanu ngabeat rojo imaman ka imam layu bayu teu beat itu rojo ka imam ila lidunyahu kajaba pikeun dunjana itu rojo in atau lamun mere imam hu ka rojo makana perkara yuridu anu mikahayang itu rojo wapatah nyumpunan rojo lahu pikeun itu imam Wala jeung lamun bente itu in a'to lam yapitah teu nyompona rajul lahu ka itu imam wa rajulun jeung lalaki yubayyu rajulan yabiu yubayyu eta yubayyu nya rajulun lagi yubayyu anu ngabeat rajul atau ngajual itu rajul rajulan ka lalaki sejen bisilatin kana hiji banda barang ba'da lasri sabada salat asar atawa sabada waktu asar pahalapa tulis sumpah rojo billahi kalau nyebar dengan Allah lakon utia yakin nyata dibere itu rojo biha kalawan teu silah kada kana anu wa kada jeung kana anu meser sakieu ieu barang teh cenah pasodako teras ngabenerkeun rojulan hu ka rojul pahola tuluy nyokot rojulan ha kana silah walam yuto bari teu dibere itu rojulun biha ku itu da itu dah gedebua tukang dagang gedebua sumpah sabada asar sabab ari sumpah sabada asar itu sesuatu anu pohara dina agama matak dina sumpah lian sunat sumpah lian teh sajabati kudu di masjid jame dina mimbar hareupeun jama loba dilakukeun teh poe Jumat sabada asar gitu sabab poe Jumat jeung ba'da asar adalah keur taglid keur ngabangatkeun hukuman terhadap jama nu sumpah ila gitu. Jadi kehormatan poe pan terhormat poe Jumaah tah dina sapoe waktu anu sangat terhormat adalah ba'da asar gitu. Babu baiatin nisa tebab baiat ka awewe baiatna awewe rawa ngarawatkeun kana bab Ibnu Abbas ani Nabi hadasana Abul Yaman abarna Syuaib an Zuri wa qala ngucap saleh hadasana Yunus an Ibnu Syihab abarnya Abu Idris
Alo qaulani anu saeun itu Abu Idris sami anguping Abu Idris Ubadah bin Samit yaku Ubadah qala ngucap lana ka kami sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa nahnu bari ari kami eta fi majlisin tetep aya di hiji majelis tubayu ngabeat aranjeun ka kuring ala tu syirikan ayeun moal ngamusyrikeun aranjeun billahi ka Allah syian kana ieu perkara oge wala tasriku moal maraling aranjeun wala taznu moal jarina aranjeun wala taqtulu moal marehan aranjeun auladakum ka anak aranjeun wala ta'tu moal ngadatangkeun aranjeun bibuhtanin kana kabohongan taftaruna anu jijieun aranjeun hukan itu buhtan baina aidikum di antara leungeun aranjeun wa arjulikum jeung suku aranjeun wala ta'su moal maksiat aranjeun fi ma'rufin dina ma'ruf. Paman maka risawe jama eta wafa nyumponan itu man minkum teh aranjeun fajruhu tah ari ganjaran man eta Allah tetep ka Allah. Paman jeung risawe jama eta soba ngalakonan man min dalika teh itu mazkur syian kana ieu perkara fa uqibat tuluy disiksa itu man fi dunya di dunya bahwa mangka ari itu uqiba eta kafaratun jadi kifarat lahu pikeun itu man. Paman jeung risawe jama eta soba ngalakonan man min dalika teh itu mazkur syai'an kana ieu perkara fasataro tuluy nutupan hukaman sa Allah fa amruhu maka urusan man eta ilallahi tetep ka Allah insyaallah mun bae karep Allah akobat nyiksa Allah hukaman wa insyaallah mun karep Allah afatah ngampura Allah anhu timan fa bayana tuluy ngabean kami hu kana bi Allah dalika kana itu madkur hadatsana Mahmud hadatsana Abdul Razzaq barana Muhammad an Zuri an Urwa an Aisyah radhiyallahu anha qalat Aisyah kana bukti sa nabi eta yubayu ngabeat nabi Aisyah ka awe bil kalami ku cariosan bihadal ayati kalawan ieu ayat la yusyrik nabillahi syai'a. Qalat ngucap Aisyah wa ma masat jeung teu anta naon yadu Rasulillah pandangan Rasul yada mratin kana pandangan istri ilam raatan kajaba hiji istri yamliku anu ngamilik nabiha kana itu imro'ah amatna. Hadatsana Musara hadatsana Abdul Waris an Ayyub an Hafsah an Ummi Atiyah qalat Ummi Atiyah bayana ngabeat kami an nabi ka nabi faqara terus maca nabi alaina kami ala yusyrik nabillahi syai'a wa naha ngalarang nabi na ka kami anini hayati tina sasambat faqobadot teras ngeupeul sa imraatun hiji awe minati kami ada kana leungeun itu imro'ah faqalat ngucap imro'ah fulanatun as'alatni fulanatun ari fulanah eta adat nulungan itu fulanah ka kuring wana jeung ari kuring eta uridu ngamaksud kuring an ajzia kana yen ngabalas kuring haka fulanah walam yaqul tuluy teu ngucap nabi syai'an kana hiji perkara pada abad idit imro'ah sumaronya tuluy balik di itu imro'ah fama wafat tuluy teu nyumponan sa imratun awewe ila ummus sulaim kajaba ummus sulaim wa umul ala wa banatu abi sabroh jeung anakna abi sabroh imratu muadzin tegasna imro pamajikan Muadz awibnatu abi sabroh atawa budak abi sabroh wa imratu muadzin pamajikan Muadz babuman ari eta bab jama nakasa nu ngudar man biayatan kana baiat wa qolita jeung dawan Allah innal ladzina sayasuna jama yubayyun anu ngabareat itu ladina ka kanjeun inna mayubayyu eta pastina Abeat itu ladina Allah kalau ya dulu ari yad Allah faqaidi eta tetep luhureun leungeun aranjeun faman mangkali sajama eta nakasa ngudar man fa inna mayan kusuk pasti ngudar itu man ala nafsi kana dirina itu man pamanya ari sawae jama eta aufa nyumponan itu man bima kana perkara ahad anu geus janji alaihullah alaihu karena itu masyaallah Allah fasayuti maka bakal mikeun Allahi ka itu sahaman ajron adiman kana ganjaran anu gede alaihullah nih dina surah Al-Fatihah ayat 10 pangna didomahkeun kitu teh hiji cenah memang asa tina domir anu tuduh kana mufrad gaib adalah domah deui kitu sebagai bentuk tafkhim ngagungkeun peristiwa baiatur ridwan panita turun dina peristiwa baiatur ridwan nya teh matak kode dirumahkeun sehingga lapad Allah nagen jadi tafkhim lamun alaihillah mah jadi tarkik pan lamun didomahkeun mah domirna alaihullah tuh jadi tafhim hiji ngagungkeun peristiwana nu kadua ngagungkeun asma Allah jadi tafhim lapad Allah
Hadatsana Budaim hadatsana Sufyan an Muhammad bin Mangkadir sami tu Jabiron qala ngucap Jabir jadatan sa Arabi ila Nabi fa qala ngucap Arabi bayi kudu ngabeat anjeun ka kuring al Islam fa bayang ngabeat Nabi hu ka Arabi al Islam sumaja datang Arabi al goda dina waktu isuk mahmuman barina anu muriang qala ngucap Arabi akil mugi ngudar anjeun ka kuring abanolak Nabi falama wala sama-sama ngabalieur Arabi qala ngucap Nabi al Madinah eta kalkir saperti sipuhan tanpi ngabersihkeun Madinah hobasa kana kotorna itu Madinah wayan so jeung pertela non tibuha anu alusna Madinah babul istihlafi ari eta bab ngangkat khalifah hadatsana ya bin Yahya abarna Sulaiman bin Bilal Yahya bin Sa'id sami itu al Qasim bin Muhammad qala Qasim qalat ngucap sa Aisyah radhiyallahu anha wa ra'sa duh nyeri sirah kuring qala ngucap sa Rasulullah daki ari itu maut eta law kana lamun bae bukti itu daki wa ana bari ari kuring eta hayun hirup fastagfir tarek minta hampura kuring laki pikeun anjeun wa adu jarek ngadoakeun kuring laki pikeun anjeun qalat ngucap sa Aisyah tu Aisyah wa sukliyah duh cilaka cenah ulah didoakeun maut ku Rasul tidak gen nyeri sirah saeutik. Wallahi demi Allah ini sesuna kuring la aduna yakin nyangka kuring kakanya tuhibu mikaresep anjeun mauti kana maut kuring walau kana jeung lamun bae bukti naon daka itu maut la zalal tutah yakin jadi kuring akhir yaumika dina tungtung poe anjeun eta muarisan anu pangantenan bebadi azwajika sarta sebagian perang-perang pamajikan anjeun faqala ngucap sa Nabi bal balikta ana ari kuring eta warosah duh nyeri sirah kuring akur kuring nyeri sirah cek Rasul lakon hawam tu yakin nyata ngamaksud kuring aw aratu atawa ngamaksud kuring an ursila kana yen ngutus kuring ila Abu Bakar ka Abu Bakar wa ibni jeung anak Abu Bakar fa hada tuluy janji kuring ayakula fa hada tuluy janji kuring taya isyarah na teh isyarah bahwa Nabi ngangkat Abu Bakar sebagai pengganti ayakula supaya yen teu ngucap kitu ayakula supaya yen teu ngucap saaqoilun pirang-pirang anu ngucap ya taman atawa ngarepkeun samutamanuna pirang-pirang jalma anu ngarepkeun kitu bisi kahilapahan di aku ku sagawe jelema oh Nabi teh wasiat ka kuring kitu teh Sumako tu tuluy ngucap kuring ya ba nolak sa Allah wa yarfu jeung nolak sal mukminun zaman iman au yadfa'u atawa nolak sa Allah wa yaba nolak sal mukminun. Hadatsana Muhammad bin Yusuf abarna Sufyan Hisham bin Urwa an Nabihi an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu qala Abdullah kila diucapkeun li Umar ka Umar ala tastalipun nahan teu ngangkat khalifah anjeun kitu tah. Qala ngucap Umar in astahlib lamun bae ngangkat khalifah kuring faqad istalapa mangkanya teu ngangkat khalifah saman jamahu anu ari itu man eta khairun lebih alus bini tibatan kuring Abu Bakrin tegasna Abu Bakar. Lain atruk jeung lamun bae ninggalkeun kuring faqad taroka mangka nyata ninggalkeun saman jama huwa anu ari itu mah eta khairun leuwih alus mini tibatan kuring Rasulullah tegasna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pasna tuluy ngaralam nas alai ka Umar faqala ngucap Umar rogibun ari kuring eta anu mikaresep rohibun tur anu mikasieun wadi itu mikahayang kuring ane kana sasuna kuring eta najautu salamat kuring minha tina khalifah kafafan barina kacegah lali teu manfaat ka kuring wala alaya jeung teu madarat ka kuring la tahamalu muami kul kuring hakana itu hilafah ayan dina waktu hirup maitan tur dina waktu maut. Hadatsana Ibrahim bin Musa barana Hisham an Mamar an Zuri barani Anas bin Malik radhiyallahu anhu ana sayyidina Anas eta sami umbing Anas khutbah ta Umar kana khutbah Umar al-akhirata anu akhir kina jalasa dina waktu diuk Umar al minbar dina minbar wa zalika jeung ari itu khutbah eta al god wa isuk min yaumin tina poe tupi anu dimautan sa nabi-nabi fata syahada maca syahadat Umar wa Abu Bakrin bari ari Abu Bakar eta samitun anu repeh layata kalem teu nyarios Abu Bakar qala ngucap Umar kung teu bukti kuring eta arju ngarepkeun kuring aya Isya kana yen hirup sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta yadburo sehingga manderikeun nabi na ka urang sadaya yuridu ngamaksud Umar bidalika kana itu yadburona ayakuna kana yen bukti nabi eta akhirum pang akhirna nas atau pang akhirna kaum
maut nate fayaku tuluy lamun bae bukti sa Muhammadun Muhammad eta kon matanya ta maut Muhammad fa innallaha dasar sunallah ta'ala eta qad jalan nyata geus ngajadikeun Allah baina azhurikum di antara pirang-pirang tonggong aranjeun nuron kana cahaya tah taduna anu meunang hidayah aranjeun bihi ku itu nur hada nuduhkeun sa Allah Muhammadan ka Muhammad wa inna Abu Bakrin jeung saesuna Abu Bakar eta sahibu sahabat Rasul saniasna ini anu kadua ti duaan Ino saya sunah Abu Bakar eta aula muslimin pangutamana muslimin bi umurikum kana pirang-pirang urusan aranjeun kumu kudu ngaradeg aranjeun fa bayu tuluy kudu ngabeat aranjeun hu ka itu Abu Bakar wa kanat bukti sa taifatun hiji golongan minhum ti itu muslimin eta qad bayu nyata geus ngabeat itu taifahu ka Abu Bakar qabla dalik memeh itu hutbah pisakifati Bani Sa'idah dina sakifah Bani Sa'idah balai sakifah balai pertemuan wakanat bukti non bayatul amati beat anu umum eta al minbari dekeut mimbar kala ngucap sazuri Anas bin Malik sami tu Umar yaku Umar Abi Bakrin jauh medina eta poe is'a de kudu naik anjeun Abu Bakar al minbaro ka minbar palam yaza tuluy eureun Umar bihi ka itu Abu Bakar hatta suida sehingga naik Abu Bakar al minbar kana minbar pabayang ngabeat ka Abu Bakar saana sujelema amatan kalayan umum aramung kabeh jadi khalifah mah sabanarna mah anu haridang mah kitu jelema Hadatsana Abdul Aziz bin Abdullah hadatsana Ibrahim bin Sa'ad an Abi an Muhammad bin Jubair bin Mut'im an Abi qala Abi atat datang an Nabi ka Nabi sa imratun awe fakalamat ngobrol imra'ahu ka Nabi fi syai'in hiji perkara amara marintah Nabi ka imra'ah antarnya kana yen balik itu imra'ah ilaihi ka Nabi balik deui itu imra'ah ilaihi ka Nabi gitu masalah ke sumping dewe ka dieu kitu ceuk Nabi teh tabuh anu atau dinten anu qolat ngucap imra'ah ya Rasulullah ya Rasul araita kumaha pendapat anjeun yen jitu lamun beda datang kuring walam aji jeung teu mendakan kuring ka anjeun aduh abi teh tebih-tebih ka dieu teh kumaha upami dina hiji waktos abi sumping ka dieu teh Rasul teu aya kana kaya saeuseuh itu imro'ah eta turidu ngamaksud imro'ah al maut kana maut Rasul tos maut abi ka dieu teh da abi tebih ti ditu berbulan-bulan datang lagi Kala ngucap Nabi ilam tajidi lamun beuteung magian anjeun ni ka kuring ifati maka kudu ngadatangan anjeun Abu Bakrin ka Abu Bakar teh isyarah teh isyarah bahwa pengganti Nabi teh adalah Abu Bakar. Hadatsana Musa hadatsana Yan Sufyan hadatsani Qais bin Muslim an Tariq bin Syihab an Abi Bakar radhiyallahu anhu qala Abu Bakar liwaf di Buzakhoh liwaf di Buzakhoh kautusan Buzakhoh tatbauna naluturkeun aranjeun aznabal ibil kana pirang-pirang buntut ibil onta hatta yuria sehingga ningalikeun sa Allah khalifatan Nabi ka khalifah Nabi Allah wa muhajirin ka muhajirin amron kana urusan ya ziruna anu mentah hampura aranjeun ya ziruna anu ngahampura itu muhajirin jeung khalifah kum karanya bi kana itu amron Hadatsana Muhammad bin Musanna hadatsana Gundar hadatsana Syu'bah an Abdul Malik sami itu Jabir bin Samurah qala Jabir sami itu Nabi yakunu bukti yakunu isna asyara amiran faqala kalimatan yakunu bakal bukti naon isna asyara 12 naonana amiran rajana Faqala tuluy ngucap Nabi kalimatan kana hiji kalimah lam asmanu teu pernah nguping kuring hakana kalimah. Faqala ngucap sa abi bapak kuring innahu sayyiduna Nabi eta qala ngucap Nabi kulhum anu ari sakabehna itu isna asyar eta min Quraisy di Quraisy. Babu rajul husum ari eta bab ngaluarkeun pirang-pirang anu papaduan wa ahli riyabi jeung ahli pirang-pirang ahli kamangmangan. Mina buyuti ti pirang-pirang imah bada ma'rifah sabada apa waqad ahraja jeung eta ngaluarkeun sa Umar uhta Abi Bakrin ka dulur Abu Bakar hina nahat dina waktu sasambat itu uhta hadatsana ismi hadatsana Malik an Abi Zina an Abi Hurairah anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta qala ngucap Rasulullah di demi dat nafsi anu diri kuring eta biadihi anu ari diri kuring biadi eta tetep dina ieu dana itulah di laqad hamtu yakin nyata ngamaksud kuring an amuro kana yen marentah kuring bihatobin kana suluh Yuh tatabu anu dijadikeun suluh itu hatab suma amra tuluy marentah kuring bisolati kana salat fayu azana tuluy diadanan salat tuluy diadanan naon laha itu salat suma amra tuluy marentah kuring rajulan ka laki faya umat tuluy ngimaman raju anasa ka jelema
Suma uhalipa tuluy mengko kuring ilari jalin ka pirang-pirang lalaki fa uharriko tuluy ngarek ngaduruk kuring alaihim ka itu rija buyutahum ka pirang-pirang iman itu rija anu teu berjamaah gitu. Jadi Rasul mah cenah rek kukuringan we yang anu teu berjamaah. Dek diduruk imahna waladi demi dat nafsi anu ari dari kuring biadi tetep dina ieu daladi law ya lamun lamun bae apa saadung seorang aranjeun annahu kana saestuna yajidu arqon saminan amir mawasanatin anu kana saestuna itu ahad eta yajidu bakal manggihan ahad arqon kana tulang anu aya dagingan angeun arqon teh sop gitu saminan anu lintuh loba dagingna omir mata ini atawa daging ceker dua hasanata ini anu alus danana la syahida tah bakal nyaksi itu ahad al isya kana salat isya saeutik di babuha ari tabab naha meunang keur imam ayamna kana hal babun eta jibab hal lil imam naha eta tetep pikeun imam ayamna ari nyegah imam al mujrimin ka pirang-pirang jalma nu doraka wa al maksiat jeung ka ahli maksiat mina kalam tina ngobrol mau sarta imam wa ziyarati jeung jarah wa nahwihi jeung bangsana itu kalam. Ada sani ya bin Bukair ada sana Lais an Uqay bin Syihab an Abdurrahman bin Abdullah bin Ka'ab bin Malik an Abdullah bin Ka'ab bin Malik wa kana bukti itu Abdullah eta qaida Ka'ab bin anu nungtun Ka'ab min bani ti antara anakna itu Ka'ab hina amya dina waktu lolong itu Ka'ab kala ngucap Abdullah sami itu ngubi kuring Ka'ab bin Malik kala ngucap Ka'ab lama taholapa samang-samangsa lama taholapa Rasulullah fi qazwat Tabuk fa zakar hadisah wa nahar. Kola sami tu Ka'ab bin Malik kola ngucap Ka'ab lamat taholapanya taholapa sama-sama satinggalun itu Ka'ab anu Rasulullah itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati Tabuk dina perang Tabuk pada kalau tuluy nyaritakeun Ka'ab hadis kana hadisna Ka'ab wanaha ngalarang sa Rasulullah al muslimin ka muslimin an kalamina tina ngobrol ka kami dikucilkan palabisna tuluy cicing kami ala dali kana itu naon deui kana itu naha jadi teu meunang di obrolan teh khamsina dina 50 nona lailatan peuting 50 poe wa adana jeung mere terang tuluy mare terang sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngumumkeun Rasulullah bi taubatillahi kana narima tobat Allah alayna ka kami. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu a'lam bishawab.